Hadis ka 60 salapan. Wa an Jabir bin Samurah kata bi Jabir bin Samurah anna rajulan sa'ala nabiyya sallallahu alaihi wasallam saestuna hiji pamaget tumaros ka Nabi sallallahu alaihi wasallam atawaddu min luhumil ghanami naha kedah wudu deui lamun nuang daging onta. Ola Nabi ngawaler in sikta jika kamu mau, lamun hayang sok wudu deui. Ola eta pamaget tumaros deui atawaddu min luhumil ibili naha kedah wudu deui lamun nuang daging onta. Ola maka Nabi ngawaler naam leres. Akhrajahu Muslimun, hadis ieu diriwayatkeun ku Imam Muslim. Warubiya nahwahu Abu Dawud, sarta diriwayatkeun hadis anu sapertos kitu ku Abu Dawud. Wa Tirmidzi sarta ku Imam At-Tirmidzi, wa Ibnu Majah sarta Ibnu Majah, wa ghairuhum sarta anu sajana salian tinu tatibu min hadisi Al-Barra ibni Azibin, hadis katampiti Al-Barra bin Azib. Ola Al-Barra bin Azib nyarios ola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sasauran tawaddu min luhumil ibili, maraneh wudu-wudu nalika nuang daging onta. Wala tawaddu min luhumil ghanami, sarta maraneh nanbu teu meunang atanapi teu aya wudu. Wala tawaddu sarta maraneh teu kedah wudu min luhumil ghanami tina daging domba. Wal haditsani dalilani ala naqdi luhumil ibili lil wudu'i. Dua hadis nu nembe jadi dalil ngeunaan batalna wudu ku sabab nuang daging onta. Wa anna man akalaha intaqadha wudu'uhu, jeung saestuna saha wae anu nuang daging onta intaqadha wudu'uhu. Jadi dia buat tinggal intaqadha wudu'uhu, nu lepah nu leres intaqadha wudu'ahu, sing saha jalma anu nuang daging onta maka batal wuduna. Wa qala bihada Ahmadu, nu ngagaduhan pamandegan siga kitu teh Imam Ahmad, wa Ishaqu sarta Ishaq, wa Ibnul Mundiri sabda Ibnul Mundir, wa Ibnu Huzaimah sarta Ibnu Huzaimah, Waqtarahul Baihaqi sarta Imam Al-Baihaqi langkung milih pendapat siga tadi. Katos bu nuang daging onta, onta nanti. Tah ku dalil sapertos kieu bu, jadi sabagian ulama ngagaduhan pamadegan yen nuang daging onta teh ngabatalkeun kana wudu. Tapi ulama nu sanes ku ngagaduhan pamadegan
wa yurwa anis Syafi'i wa Abi Hanifata sarta diriwayatkeun ti Imam Asy-Syafi'i wa Abi Hanifata sarta Abu Hanifah qalu marantena nyarios wal hadisani imma mansuhoni bi hadisi sarta dua hadis nu diluhur teh dimansuh ku hadis innahu kana akhirul amroini minhu saestuna nu paling akhir tina dua urusan eta teh ada mal wudu'i mimma masatin naru tidak ada kewajiban berwudu tina nuang daging anu di masatinar teh dibakar Bu. Jadi kieu ku Imam Asy-Syafi'i sareng Imam Abu Hanifah parentah ti Nabi sangkan wudu nalika tos nuang daging onta buat tapi teu aya wudu nalika tos nuang daging domba maka numutkeun Imam Asy-Syafi'i sareng Abu Hanifah dua hadis eta teh dimansuh dihapus Bu saperti dihapusna parentah ngeunaan wajib wudu lamun tos nuang daging anu dibakar. Dina riwayat Muslim Bu, Nabi sasauran kieu tawaddu mimma masatin nar. Marane kudu wudu tina nuang daging anu dibakar tabu. Eta teh berlaku lami terus pokona mah nalika nuang daging anu dibakar siga sate atanapi naon ayam bakar iga bakar maka diwajibkeun ku Nabi ka para sahabat sangkan wudu deui. Ieu teh kanggo jalmi nu gaduh wudu, kanu teu gaduh wudu. Anu teu gaduh wudu mah teu kudu wudu atuh. Oh, justru parentah ieu teh keur jalma nu gaduh wudu. Nalika gaduh wudu teras nuang daging anu dibakar, maka saur Nabi maraneh kudu wudu ku sabab nuang daging anu dibakar. Kitu Bu tah awalna mah. Tah maka kaakhirnakeun Bu. Jadi akhirul amroini nu paling akhir tina dua urusan ieu teh adamul wudu'i mimma masatin nar. Teu aya kawajiban wudu lamun nuang daging anu dibakar. Buktosna dina riwayat Muslim Bu, dugi ka Imam Muslim ngadamel bab babu tarkil wudu'i ya. Bab ninggalkeun wudu nalika nuang daging nu dibakar. Tadi antawis dalilna di dieu katampi ti Ibnu Abbas anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam akala arkon. Nabi teh kantos nuang Bu arkon teh pangkal non pangkal teh awlahman atawa daging summa sholat terus Nabi teh sholat walam yatawaddo sarta Nabi teu wudu walam yamassa ma'an sarta Nabi oge teu nyabak kana cai. Kitu buta. Tah ieu diantawisna dalil anu nerangkeun yen nalika nuang daging Nabi teh teu wudu deui Bu. Malihan dina riwayat Imam Bukhari mah
kantos Suwaid bin Nu'man ngabarkeun yen pernah keluar sasarengan sareng Nabi pada tahun pendudukan Khaybar, hingga ketika mereka sampai di Sahbah, nama tempat ya, suatu wilayah di pinggiran Khaybar, beliau mengerjakan sholat asar. Lalu beliau meminta diambilkan makanan dan perbekalan yang mereka bawa, namun tidak mendapatkan kecuali makanan yang terbuat dari kurma dan gandum. Kemudian beliau memerintahkan untuk menghidangkannya, maka dicampurkanlah makanan tersebut dengan air hingga menjadi adonan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam makan dan kami pun ikut makan. Setelah itu beliau berdiri untuk sholat maghrib. Beliau lalu berkumur-kumur dan kami juga ikut berkumur-kumur. Lalu beliau sholat tanpa berwudu lagi. Hartosna naon Bu? Hartosna tuang mah teu ngabatalkeun kana wudu Bu. Ngan dianjurkeun nalika urang misalkeun tos gaduh wudu terus tuang saparan tos tuang urang salat, maka urang disunahkeun sangkan urang naon berkumur-kumur supaya tuangan nu aya nu nyelap dina bawas teh tiasa kaluar. Ulah tepika nalika keur salat nyeunghil. Bu. Sok ibu-ibu kantos teh. Rasaan masa geus bersih bunyi. Tapi keur salat aya eta nu kaluar tina kolopong Bu. Kumaha tuh? Ya ke sholat, ya bener ke sholat itu jadi masalah atau kororaan nu nyeunghil pan. Nu sabobokok itu jadi masalah Bu. Ieu mah keur sholat, geus takbir we kitu. Kadang-kadang aya punya ngomong geus nuang kacang eta tuh. Sok kumaha Ibu lamun kitu? Ya padahal urang teh tos kekemes tos naon, ternyata kadang-kadang ku urang ke halaman keur salat. Boh kacang boh naon teh ieu. Dileut wae Bu. Haram. Apan tos takbiratul ihram ieu teh kan? Jadi tos takbiratul ihram mah sagala rupa nu halal tadina teh jadi haram. Kalebet barang tua. Dan kumaha ari barang tua mah moal mungkin pan keur salat. Dan nalika nuju salat aya eta tuangeun anu nyelap. Kudu kumaha? Maka saur Nabi mah buanglah. Tapi kade ulah keluar heula ieu, acan beres. Maka buanglah, Bu tidak boleh dimakan ya, tekenging dituang tah. Buanglah ke sebelah kirimu atau ke bawahmu. Tekengeng, ke lamun misalkan aya kacang du disubrotkeun gitu ka payun tekengeng. Eta Nabi miceun ka belah katuhu tekengeng. Ya. Lamun misalkan kejadian siga kitu saur Nabi mah cana Bu cana sakuan atulah. Ya. Jadi Nabi menyuruh marentah sangkan urang miceun ku kabelah kenca ada Nabi ka handap teu kengeng ka payun teu kengeng ka belah atuh komo lamun di tuang gitu buta. Terus teh kantos ngalaman gitu. Cik, nalika ngalaman siga kitu ibu-ibu kumaha? Ya sawiyo si manunut acan terang sok urang. Diantep ini dia eta teh ngaganggu karena kawusuan sok. Ditelan? Oh, komo ditelan mah. Lah mun saboboko buku wareg ieu mah. Ieu kacang aja dia gede kieu geura. Tangke mah Bu wayahna nalika ngalaman siga kitu da pasti itu bakal kaalaman nya. Urang tos kekemes oge kadang-kadang memang aya. Tah urang mah Bu laksanakeun parentah ti Nabi
maka tuangan nu aya dina lamai urang piceun ku cara dipiceun ka belah kenca atawa nepi ka handap. Teu kengeng ka payun, teu kengeng ka belah katuhu. Komo di sebrotkeun kana punduk batur. Kitu punya ieu nu sering kaalaman ku urang tah. Ya, keun mah nu atos mah atos. Usah ditelek we cenah ku abdi mah. Abdi mah teu ngajak tuang gitu kan. Anger Bu, eta teh teu kengeng ya. Tawi deui kalau tadi. Jadi ku dalil tadi Bu jentrek jelas. Yen barang tuang teh teu kalebet kana perkara nu ngabatalkeun kana wudu eta teh Bu. Tanumutkeun Imam Asy-Syafi'i memang benar pada awalna tuang tina daging onta kudu wudu. Tuang tina daging anu dibakar kudu wudu. Ngan pada akhirna Nabi teh teu wudu nalika tos tuang daging nu dibakar. Mata ku para ulama disimpulkeun gitu. Anal murada bil wudu'i at-tandifu. Saestuna parentah wudu teh eta teh litandib. Kan Bu, tandib teh nadofa. An-nadofa tu minal iman dengan eta untuk membersihkan. Lain ku sabab batal. Wadahabal ba'du sabagian ulama ngagaduhan pamagegan annal amro fil wudu'i min luhumil ibili listihbabi la lil ijabi. Saestuna parentah wudu nalika tuang daging onta eta teh nunjukkeun lil istihbabi pikeun nunjukkeun hukumna sunat la lil ijabi lain kusabab wajib. Berarti Bu, lamun parentah wudu nalika nuang daging onta lil istihbab berarti nuang daging onta teh teu ngabatalkeun kana wudu. Ngan dianjurkeun nalika tos nuang daging onta dianjurkeun sangkan wudu deui kitu buta. Nah, numutkeun Imam Asy-Syafi'i makultu menurutku wabil hadisi makhadun litasdidil wudu'i. Tina hadis di luhur teh tiasa dicanak ya litasdidil wudu. Tasdid teh naon? Tasdid aya mujaddid. Tajdid teh pembaharu. Pembaharuan. Mujaddid jalmina pembaharu gitu. Mata dia tina hadis nu di luhur saur Imam As-Sunani tiasa dicana yen parentah wudu teh li tasdidil wudu'i untuk memperbaharui wudu. Bukan karena batal wudu. Fa innahu hakama bi adami dakdil akli min lu'umil gonam sabab atanapi saestuna Nabi netepkeun hukum yen nuang daging onta teh teu ngabatalkeun kana wudu. Wa ajaza lahul wudu'a sarta Nabi memperbolehkan berwudu wa huwa tasdidun lil wudu'i alal wudu'i. Eta teh mangrupakeun mana kitu memperbaharui wudu kana wudu. Jadi kasimpulanna Bu, wih deui we nu ngabatalkeun kana wudu teh naon? Hadas. Nu disebut hadas teh naon? Sesuatu yang keluar dari dua lubang.
bukan sesuatu yang keluar atau masuk dari mulut gitu Bu. Pan ari tuang mah Bu, ari tuang di mana ngalangkungan naon mulut kan. Sementawis nu sebut hadas mah sesuatu yang keluar dari lubang depan atau lubang belakang gitu buta. Matakna ku para ulama kasimpulanana yen parentah wudu tina kusabab nuang daging onta eta teh lain nunjukeun kana wajib tapi nunjukeun kana sunat. Kumargi ditetepkeun yen hukumna sunat hartosna nuang daging onta teu ngabatalkeun kana wudu. Malihat numutkeun Imam As-Sonani mah parentah wudu tina kusabab nuang daging onta eta mah hanya sebatas untuk memperbaharui wudu dengan wudu yang lain. Itu buta. Hadis ke-70 ayeuna wa an Abi Hurairah taqala katampi ti Abu Hurairah nyarios kieu. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam kantos nyarios man gossala mayyitan. Lamun gossala mamandi, lamun gossala memandi daeta. Berarti aya nu dimandianana. Lamun gossala mah mandi, urang mandi gitu kan. Tapi lamun gossala mah kudu aya anu di maka dia redaksi nage man gossala mayyitan palyang tasil sing saha jalma anu ngamandian mayit hendaklah dia mandi. Ibu kantos ngamandian mayit nalika rengse ngamandian mayit kantos ibu ibak Bu. Berarti samemeh apa tos ngamandian mayit teh kadituna naon Bu? Nyalatan mayit. Nalika ibu rek nyalatan mayit osok ibak heula. Ieu saur Nabi mah Bu, sing saha jalma nu ngaibakan mayit hendaklah dia mandi. Waman hamalahu sing saha jalma anu mawa anu ngangku anu ngagotong faya tawaddo maka wajib wudu. Akhrajahu Ahmadu wan Nasaiyu wa Tirmidzi wa hasanahu. Hadis ieu diriwayatkeun ku Imam Ahmad, An-Nasai sareng Imam At-Tirmidzi sarta Imam At-Tirmidzi nganyatakeun yen hadis ieu teh hasan. Ngan waqala Ahmadu, Imam Ahmad nyarios la yasihu fi hadzal babi sayun. Saur Imam Ahmad teu aya hiji oge hadis anu sahih ngeunaan bab ieu. Itu buta. Oh, tinggal ieu dalilna saur Nabi sing saha jalma anu ngaibakan mayit maka eta jalma teh kudu wudu. Nu mana? Jalma nu ngamandianana atawa napi mayitna? Anu ngamandianana. Ya, sing saha jalma kita eta wihna domir teh Bu matak salah wih domir ke lepat hartosna. Man gossala mayitan sing saha jalma nu ngaibakan mayit palyag tasil hendaklah dia mandi. Sanu mandi teh kana man kana mayitan. Lamun kana man maka jalma nu ngaibakan mayit kudu iba. Lamun kana mayitan maka hendaklah dia mandi saha mayit ieu teh. Eta Bu balik ngan kitu lepat malikeun domir eta bakal lepat kana hukum, bakal lepat kana hartos Bu. Tah di dieu Bu ku hadis ieu Bu jadi dalil yen jalma nu ngaibakan mayit teh wajib mandi. Lamun jalma mawa mayit maka wajib wudu. Ngan Bu saur Imam Ahmad
ngeunaan bab kieu Bu, ngeunaan bab mandi setelah memandikan mayit teu aya hiji hadis oge anu sahih Bu. Aya ieu. Aya hadis nu sanes Bu. Tah saur Imam Al-Mawardi mah anna ba'do ashabil hadisi kharraja lahu mi'atan wa isrina tariqan. Saestuna sabagian sahabat-sahabat anu ngariwayatkeun hadis ngariwayatkeun ngeunaan ieu teh dugi ka 120 jalan Bu. Ngan waqala Ahmadu innahu mansuhun bima rawahul Baihaqi. Sok sanajan seueur jalana, sok sanajan seueur jalur periwayatanana, tapi saur Imam Ahmad hadis ieu teh dimansuh ku hadis riwayat Imam Al-Baihaqi. Nu katam iti Ibnu Abbas di mana saur Ibnu Abbas laisa alaikum fi ghusli mayyitikum guslun ida ghasaltumuhu. Teu aya pikeun aranjeun kawajiban ya nalika ngamandian mayit wajib mandi. Inna mayyitakum yamutu tahiron, sabab saestuna mayit di antara aranjeun maot dina kaayaan suci. Walaisa binajasin sarta teu najis. Bahas bukum antang silu aidiakum, maka cukup ke aranjeun ngawasu panangan aranjeun. Tak kitu Bu, numutkeun riwayat Imam Al-Baihaqi anu katampi ti Ibnu Abbas. Jadi sorry Ibnu Abbas mah teu aya kawajiban pikeun aranjeun mani kusabab aranjeun ngamandian mayit saestuna alasanana ye mayit di antara anjeun teh maot dina kaayaan suci henteu dina kaayaan mata cukup aranjeun ngawasu panangan anjeun. Walakinnahu do'afahul Baihaqi. Hadis tadi riwayat Imam Al-Baihaqi, tapi ku Imam Al-Baihaqi nyalira dinyatakeun yen hadis ieu teh dhaif. Kumaha tuh Bu? Nu luhur dhaif, nu ieu dhaif deui. Maka Bu ihtajja bihi Nasaiyu, Imam An-Nasai berhujah wa wasaqahun nas, serta dikuatkan oleh orang-orang, waman fauqahu ihtajja bihimul Bukhariyu, dan orang-orang yang lebih dahulu berhujah sebagaimana berhujahnya Imam Bukhari. Numutkeun Imam Al-Bukhari kal hadisu, maka hadis nu tadi teh hasan Bu. Summa qala sarta nyarios fil jam'i bainahu wa bainal amri fi hadisi Abi Hurairah. Itu buta ngeunaan cara menjama nu ieu Bu marentah sangkan nalika ngamandian mayit kudu mandi, sementawis dina riwayat Imam Al-Baihaqi teu kedah mandi cukup ngawasu panangan aranjeun. Maka saur Imam Al-Bukhari ngeunaan menjama antara mandi ya sarta ngeunaan parentah nu aya dina hadis Abu Hurairah annal amro lin nadbi, saestuna parentah didinya teh teu nunjukeun kana wajib tapi nunjukeun kana nadab sunat. Naon dalilna? Yen mandi saparantos ngamandian mayit teh eta teh hukumna sunat.
Qultu so Imam As-Sulani bu ya, pengarang kitab Subul Salam. Wa qarinatu hadis Ibnu Abbasin, hadis nata qarinah nata bu nu dijadikeun alasan teh hadis Ibnu Abbas. Hada wa hadis Subni Umar sarta hadis Ibnu Umar. Inda Abdullah bin Ahmad numutkeun riwayat Abdullah bin Ahmad di mana kunna nugossilul mayyita, kami teh bu memandikan mayit. Faminna man yagtasilu, maka di antara kami para sahabat aya jalma anu ngebak. Wa minna man la yagtasilu, sarta di antara kami oge aya sahabat anu teu ngebak. Tengah bu ya, nah iya bu nu dijadikeun qorina yen ngebak saparantos ngibakan mayit teh lain hukumna wajib, tapi hukumna sunat. Dalilna naon, qorinahna atanapi alasanana naon. Tadina hiji riwayat diterangkeun bukti Abdullah bin Ahmad, kunna nugossilul mayyita, di antara kami ada yang memandikan mayit. Paminna man yagtasil, di antara kami aya jalma anu ngebak. Wa minna man la yagtasil, sarta di antara kami oge aya anu teu ngebak. Lamun hukumna wajib moal mungkin sahabat tinggalkeun, tapi geuningan di dieu sahabat aya anu ngebak, aya oge anu teu ngebak. Nunjukkeun yen ngebak saparantos ngaibakan mayit teh ngan sakadar hukumna sunat, teu dugi kana tingkatan wajib. Ibu-ibu pada mana? Pada nu ngebak, pada nu teu ngebak? Yakin bakal milih anu teu ngebak. Gitu punya. Naon sababna? Hitungan. Nirugi ibak oge. Padahal nalika ngebak eta bakal jadi pahala. Ngan lamun urang teu ngebak moal kengeng tak kitu ukur. Maka ngeunaan hadis ieu qolal musannifu Ibnu Hajar Al Asqalani ngomentaran isnaduhu shahihun, tah sanad hadis ieu mah sahih. Wa huwa ahsanu ma jumi'a bihi bainal hadithil ahadis, sarta ieu cara menjama numpang saena di antara hadis. Jadi bu kesimpulan anak kumaha? Nuang daging onta wajib wudu deui teu, tapi ngan sakadar naon? Sunat, untuk memperbaharui wudu dengan wudu lagi. Nu kadua nalika rengseng ngaibakan mayit wajib wudu teu? Henteu. Eta oge ngan sakadar hukumna sunat. Sabab di kalangan para sahabat oge terjadi perbedaan. Aya sahabat anu ngebak sarengseng ngaibakan mayit, aya oge anu teu ngebak. Kitu buta? Cukup? Hiji deui. Hadis ke-71. Wa an Abdullah bin Abi Bakrin, katampi ti Abdullah bin Abi Bakar, anna fil kitabil ladzi katabahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saestuna eusi surat anu ditulis ku Nabi ku Rasulullah li Amr bin Hazmin kanggo Amr bin Hazm, an la yamassal Qur'ana illa tahirun. Bu, an la yamassal Qur'ana illa tahirun, tidak menyentuh Al-Qur'an kecuali dalam keadaan suci. Buta tinggal.
Jadi aya keterangan atanapi nabi kantos nulis serat di mana si suratna anu ditujukeun ka Amr bin Hazm teh bahwasanya tidak boleh atanapi tidak menyentuh Al-Qur'an kecuali dalam keadaan suci. Rawahu Malikun, hadis ieu diriwayatkeun ku Imam Malik mursalan secara mursal. Jadi teu marfu teu dugi ka nabi. Ieu teh ngan sakadar mursal, hadis mursal nu disebut mursal teh bu aya mursal sahabi, aya mursal tabiin bu. Ramun mursal sahabi mah kata diterangkeun mun kana itu. Ya mun mursal sahabi misalkan kieu bu. Dina waktu Nabi sasauran teh misalkan aya Abu Hurairah. Ta Abu Hurairah anu ngadangu anu nampi eta hadis ti Nabi didugikeun deui misalkan ka Umar bin Khattab. Tapi nalika diriwayatkeun eta hadis ku Umar bin Khattab teh teu ngalangkungan Abu Hurairah langsung we bu ti Nabi. Padahal nalika Nabi sasauran Umar bin Khattab aya teu. Jadi nampi hadis teh bu Abu Hurairah misalkeun taku Abu Hurairah didugikeun deui ka Umar bin Khattab. Nalika Umar bin Khattab ngariwayatkeun eta hadis teu dicantumkeun Abu Hurairah nama langsung we saur Umar bin Khattab teh katampi ti Nabi. Ta ieu teh disebutna mursal sahabi. Ari mursal tabiin mah bu, jadi tabiin langsung ngadugikeun cariosan Nabi langsung ti Nabi. Padahal nu disebut tabiin mah teu kungsi teu kantos sajaman sareng Nabi. Ta hadis ieu teh bu sami eta teh. Hadis ieu teh diriwayatkeun ku Imam Malik mursalan secara mursal. Hartosna tabiin bu. Naon kitunya ngadugikeun atanapi nerangkeun yen Nabi kantos nulis surat ka Amr bin Hazm supaya henteu nyabak Al-Qur'an kajaba lamun dina kaayaan suci gitu. Tah itu kan didugikeun ku tabiin. Padahal tabiin mah teu sajaman jeung Nabi. Mata hadis ieu dhaif. Wa wasalahun Nasaiyu, tapi dina riwayat Imam An-Nasai mah dimausulkeun disambungkeun cenah ka sahabat langsung nabi ti Nabi gitu. Wa Ibnu Hibban sarta Ibnu Hibban, tapi wa huwa ma'lulun. Eta hadis teh ma'lul bu cacat. Kumaha tuh bu? Bu kengeng bu nyanggap Al-Qur'an dina kaayaan teu suci. Bu kengeng teu nyanggap Al-Qur'an dina kaayaan teu suci. Lamun ibu kerhen kengeng maca Qur'an. Kumaha? Dalil ngeunaan bu larangan nyagap atanapi maca Qur'an nalika teu suci dalilna dhaif. Nang simkuring bade tumaros ibu nalika Nabi nampi wahyu ayat-ayat Qur'an Nabi wudu heula. Itu kan gampil mah. Nalika Nabi nampi misalkan lungsur Al-Qur'an, nalika pada lungsur Al-Qur'an Nabi wudu heula. Dipastikan Nabi dina kaayaan suci teu. Cantang. Hiji. Nu kadua Zaid bin Harisah salaku sekretaris Nabi anu dipaparin tugas sangkan nyatet setiap ayat Al-Qur'an lungsur. Kadang-kadang dina pelapa kurma gitu bu dicatat teh, kadang-kadang dina naonnya dina batu bu eta teh. Tah ari Zaid bin Harisah nalika nulis bu ayat-ayat Al-Qur'an anu lungsur ka Nabi wudu heula
teu aya hiji hadis oge, hiji katerangan oge anu nerangkeun yen anu nerangkeun yen Zaid bin Harisah wudu heula. Nunjukkeun Zaid bin Harisah nalika nyatet ayat anu lungsur ka Nabi tiasa jadi Zaid bin Harisah teh dina kaayaan gaduh wudu atanapi tiasa janten teu gaduh wudu. Tah ku dalil jeung katerangan-katerangan siga kitu Bu, maka teu aya katantosan Bu nalika urang bade nyabak atanapi maca Al-Qur'an kedah dina kaayaan suci da geuningan dalilna mursal. Aya nu mausul maklul Bu teu lepas dina cacat atanapi ilah. Kausan kumaha cenah dina Qur'an pan la yamassuhu illal mutahharun Bu. Dina surat naon teh? Dina surat Al-Waqiah ayat 78. Allah sasauran la yamassuhu illal mutahharun. Teu aya nu bisa nyabak menyentuh. Ada ya? Tinggal di dia. Bu, udah hesenya nerangkeun anak. Di dieu lakna teh laknafiatul jinsi atanapi lanahi. Tinggal. Di dieu lain laknahi. Tapi di dieu teh laknapi. Maka hartos Bu ya. Keur dialajar ya. Tinggal di dieu sanes masa yamassu. Ya. Lamun lakna Bu, lakna teh laknahi, maka fungsina lanahi mah menjazmkan fi'il. Tapi lamun laknafi tidak menjazmkan fi'il. Gitu buta. Maka la yamassuhu ieu kondisina tetap dina kaayaan marfu. Berarti lakna teh lain lanahi tapi lanahi. Matak diartoskeunana sanes teu kengeng nyabak Quran, tapi la yamassuhu tidak ada yang bisa menyentuh. Bukan tidak boleh menyentuh, tapi tidak ada yang bisa menyentuh illal mutahharun kajaba anu disucikeun. Tahu Ibnu Abbas dipaparin penafsiran nu disebut al-mutahharun teh nyaeta al-malaika wa annal mutahharuna humul malaikatu jeung saestuna mutahharun di dieu teh nyaeta malaikat. Jadi kieu Bu, dina nalika Al-Qur'an aya di hiji tempat Bu, di mana tah? Di mana Bu? Lauhul Mahfuz. Maka teu aya hiji makhluk oge anu bisa nyentuh, anu bisa nyabak kana eta kitab Al-Qur'an. Ilal mutahharun kajaba anu disucikeun nyaeta malaikat. Jadi ayat ieu teh lain parentah teu meunang menyentuh Al-Qur'an kecuali dalam keadaan suci. Tapi ayat ieu teh ngajelaskeun nalika Al-Qur'an aya di Lauhul Mahfuz teu aya hiji makhluk oge nu bisa menyentuh Al-Qur'an kecuali makhluk yang disucikan dina hartos malaikat. Lain hartosna jadi dalil teu kengeng nyentuh Quran lamun kecaba lamun diagana kayan suci sanes kitu. Ieu mah nerangkeun yen dina nalika Quran aya di Lauhul Mahfuz teu aya hiji oge makhluk nu bisa menyentuh iwalti malaikat. Tak kitu Bu. Jadi lain hartosna ayeuna urang nalika maca Quran kudu dina kayan suci sanes kitu. Upami misalkan siga kitu ternyata dalilna
dhaif. Nu kadua bukti ternyata nalika Nabi nampi ayat anu didugikeun ku malaikat Jibril teu aya hiji hadis oge nu nerangkeun Nabi kudu heula. Nalika Zaid bin Harisah salaku sekretaris sahabat yang bertugas untuk mencatat ayat teu diparentah atanapi teu diterangkeun Zaid bin Harisah wudu heula. Hartosna nalika nulis Al-Qur'an, nalika nampi ayat Al-Qur'an, nalika macakeun ayat Qur'an teu aya katangtosan diwajibkeun kedah dina kaayaan suci. Wede Bu, ari wajibna suci teh keur naon? Ari wajibna suci teh keur naon? Katang tua nu pokok Bu ari diparentah wudu teh keur naon? Idza kumtum ila sholati fagsilu wujuhakum kitu. Di mana anjeun gitu kan ngadeg rek ngalaksanakeun salat maka wudu. Jadi wudu mah nu pokok diparentahkeun keur salat. Gitu Bu. Jadi suci mah mangrupakeun syarat sah salat. Tapi teu aya katangsosan lamun rek maca Quran kudu dina kaayaan suci. Naon sababna? Sabab dalil-dalilna darah roib. Gitu pula. Katos teh? Tos ah. 7:30 aku. Patarosan teu? Patarosan teu? Kartos teu? Laras? Kemun ditaros deui tiasa? Mendingan payung ditaros mal hilap. Ya sok. Ulahnya. Terus lakukan gitu.